Wah, bernaon itu si Bageg euy kokoronangan di jalan. Eh, keur naon maneh? Halo guys. Lain eta naon kalapa diguling-guling gitu maneh. Yo keur buburu urang mah. Lain eta teh sabaraha buruhna euy? 5 juta sapoe buruhna. Gede atuh euy sakitu mah. Ayo naon tuh ngontennya? Henteu euy, libur ayeuna mah maneh eueuh. Siap buruang balik. Guys, meuli skincare pamajikan ge teu kurang mah rek usaha deui. Lain nepi ka mana eta teh? Ka Bekasi. Kudu nepi ka Bekasi. 5 juta sapoe buruhna, guys. Wah, parah guys. Parah. Kacau ya mah. Aduh aing.